Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haduran mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra, naraskeun hanca garapan nu katuna. Carios kalayan judul Samagaha di Cempala. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa. Kalayan didongengkeun deui ku Mang Barna. Sok kabarayun sadayana. Sakada pula mitra kaum dangu satasan diteraskeun aya bewara ti Mang anu bade ngiring ngareuah-reuah parantos sayogi kaos grup MDMB bahan tina katun Kombed 30S dijamin raos sareng langkung reueus di anggona. Sayogi ukuran M, L, XL, double L. Tangan panjang sareng ponok. Ieu teh bilih peryogi tiasa nga-SMS we atanapi WA ka 0885579850. Aduh nun, naon cenah MDMBD mitra dongeng Mang Barna. Kaosna sae mitra mangga. Mohon kene wayahna aya gambar Mang kitu nya. Mangga tiasa pesen. Hatur nuhun. Mitra dangu hanca anu katuna waktu dinten kamaria teh upami telepat mah parantos dugi ka Mitra, saran Mang Sarpan ditarima ku sararea. Atuh terus harita ge tatahar deui rek metakeun cara nu kamari. Sanyana kuwu jeung para ponggawana geus sadia racun. Rek ngabinasa kala hideung jeung kala biru ku cara anu kasebut licik. Tapi kapaksa dijalankeun, ngingetkeun yen maranehna teu mampu ngalawan ku jalan kasar jeung terang-terangan. Beurangna beuki tetela, kala hideung jeung kala biru teh hirup keneh. Sabab duanana ting tarojol ti kamar terus gegeroan ka kuwu. Sagala dipenta, sagala ditanyakeun. Kangaranan raja kawasa teu make pamikiran nitah jeung menta teh. Bagus ria teu baha. Sakahayang anu karada kaduga mah dicumponan. Atuh anu teh kacumponan mah sasadu. Kala hideung jeung kala biru dariuk ditepas. Ting dayagdag bangun senang, teu mikirkeun mani, hudang sare teh tuluy menta cikopi, atuh saur 2 gelas gede geus dicampuran racun. Adi, ieu poe euy cikalna pikeun urang ieu. Poe nu ngandung sajarah. Urang dukeun hasil henteu perjuangan urang. Cik rek naon heula anu digarap. Sabab lenggah urang euy kudu nincak kana ti kotok. Kekecerekang lain ti kotok. Nya. Kepetrek kudu keuna wirahma. Ceuk kala hideung bari suruput minum cikopi. Makang we lah. Sabab pangna akang ngabogaan rancana hayang ngadegeun karajaan di dieu. Pasti geus aya gambaran di samemehna. Kuring ngapan patih ngandar mah kumaula. Kumaha cek timalan ti raja. Pinter maneh euy. Kala biru pinter. Ieu atuh euy. Poe ieu parendah si Sarpan. Sila ngumpulkeun para pamuda anu awakna weweg. Anu sehat, anu sakira pantes dijieun prajurit pangawal raja. Lobana euy 40. Terus parendahkeun si kuwu sina ngumpulkeun lalaki anu jagjag. Keun bae geus kolot oge asal mampu keneh nyekel pakarang perang. Terus latih kumaneh jieun pasukan prajurit kerajaan. Kaula mere waktu 7 poe keur ngalatih prajurit. Minggu kadua kudu mimiti ngalenggah nyerang desa bang dekeutna supaya taluk ka kaula keur nambahan kekuatan. Kitu we terus nalukeun manusia teh
nuntut sadesa dahengke bakal ngalegaan nu akhirna cempala bakal rag-rag kana leungeun kaula. Kitu we lah. Mitra kalah hideung seuri bari lalengakan. Kop deui kana cikopi regot diinum. Kala biru ngarti kana maksudna. Sabada nginum, pok ngomong. Mangga Kakang. Sadaya timbalan Kakang baris diestokeun pisan ku kuring. Engke sabada ngopi. Kuring rek ngumpulkeun para penggawa pikeun ngajalankeun parentah di Kakang. Prak, jalan gencing hade-hade euy. Mitra kaayaan beuki beurang. Kuwu jeung penggawa sajena teu jauh ti imah. Sabab sawaktu-waktu pasti menang parentah. Mangsarpan oge anu tadina rakyat biasa. Ayeuna mah geus dianggap penggawa karajaan. Manehna kapaksa cicing di karaton nunggu-nunggu timbalan raja. Tekung silila raja teh menta dahar. Sor kadaharan geus disayagikeun dipasangkeun. Calebek raja jeung patih dalahar. Daharna sakarep-karep. Diukna ge sila tutug daharna ceplak sakabeh dahareun diacak. Eueuh anu teu diasaan. Pais lauk kadawak kana huruna heula. Nenyokayan kitu teh mangsarepan jeung kanca-kancana atoh. Sugan we nu ayeuna mah teu rak. Tapi nyalahan. Tapi ka tengah poe kalah hideung jag-jag keneh wae. Malah kala biru mah paparentah teu aya eureuna. Nitah kitu, nitah kieu. Sakumaha cek papatah lanceukna tadi. Atuh sarerea ge kaget. Naha aya manusia mana kuat-kuat teuing. Beuteungna dijieun tina naon. Make teu teraku racun padahal geus dipino sarta racunna ditambah. Kacai-cai teh diawuran supaya kadahar kainum. Astagfirullahaladzim. Nah manusia naon ari si kala biru teh. Make teu teraku racun be nyaan kitu mah tuh. Gagah sakti duanana oge. Ciku malah mun teu hasil deui euy. Aduh. Mang Sarpan nanya ka baturna bari jeung rumahu. Satungtung hirup keneh. Sarta satungtung racun aya keneh. Terus gunakeun. Sugane ari loba-loba teuing mah moal dahar tah. Ceuk hiji ponggawa. Nya bener kudu kitu. Tapi ari hayo-hayohan teu hasil wae mah kudu neangan cara sejen euy. Kumaha carana supaya raja gejul bisa pae. Ceuk Mang Sarpan dari anaker. Nyageun lah. Urang pada mi deui we engke. Ayeuna mah hayu urang ngumpulkeun balad. Taya salahna dilatih perang mah. Ngarah urang teh para pamudana aya kabisa. Mitra teu laloba omong deui. Beral arimit ngider sadesa. Ngumpulkeun para pamuda nu weweg jeung sehat keur pangawal karajaan. Ditambah deui ku pasukan keamanan negara. Lobana henteu diwatesan. Pokona sakabeh lalaki nu jag-jag kudu kumpul baris dilatih jadi prajurit karajaan. Atuh guyur deui salalemur. Ear deui saja jagat. Kadang warga desa Liwung Manuk ngahruk bingung. Lalakina dikerid ke karajaan. Dijieun tentara. Awewena ngaharuleng. Nya saha nu rek usaha. Saha nu rek maraban anak pamajikan. Raja nu usahana dibawa diala gawena. Atuh raja teh ngegel curug. Bati bingung tinggal susah. Satuluyna kala biru bener-bener ngajalankeun pancen gawe. Manehna taya kacape ngalatih para prajurit.
boh keur pangawal khusus, boh keur pangawal khusus, boh keur keamanan negara. Mimitina dilatih jasmani, tangtu bari disipuh ku ilmu kalabiru. Nu memang lain bantrak-bantrakeun, utamana ilmu kanal kulit teas tulang. Para ponggawa, para prajurit nu karek diangkat ngarasa heran, naha kalabiru teh jelema naon? Mani aneh-aneh teuing. Kulit nanyaan teas, kanal liat teu teu pakarang, teu teu naon-naon. Malah kuseuna ge teu panaseun. Diracun teh teu paeh, anger we jag-jag. Rai poe teh di desa Liwung Manuk rame kuno latihan. Tukang masak ayeuna geus pada nyaho yen sanyana. Maranehna teh boga tugas anu mulia. Menang pancen ti sarerea kudu ngabina saraja jeung patih anu saraka ku jalan lemes. Tapi teu aya hasilna, teu aya tapakna racun teu teurak. Akhirna tapi kasaminggu kalah hideung jeung kalabiru kalah kabeuki jag-jag. Anger cara biasa teu rengrot-rengrot. Racun geus beak. Mang Sarpan ngarasa taak ponggawa taraluk wawanen mimiti ngurangan. Hiji-hijina jalan kapaksa nurut kana kahayang kalah hideung sabab ngalawan mah henteu bisa. Akhirna kalabiru rengse ngalatih pasukan pangawal raja. Terus laporan ka raja ku raja kalah hideung nu 40 diistrenan jadi pangawal sarta disumpah. Sumpahna berat, teu meunang ngejat ti pangperangan, teu meunang hianat, teu meunang baha kana parentah. Mun baha hukumanana dipetik pati di ala nyawa, dipaehan langsung ku kalabiru. Wah, haranya Mitra kejem, pohara eta aturan teh nya Mitra, aya ku kejem-kejem teuing. 40 prajurit geus ngucapkeun sumpah masing-masing. Hatena ngageter jajantungna ratu, jiwana teu puguh rasa. Sabab naon rupa nu dikedalkeun kabeh ge papalingpang jeung eusi hate nu teu panuju kana ngadegna karajaan di eta desa. Tapi dalah dikumaha, sarerea kapaksa nurut sabab teu boga kakuatan pikeun ngalawan. Kitu deui, prajurit nagara nu lobana teu diwatesan disumpah deui sarta kawajibanana ngabela nagara Liwung Manuk, ngabela raja kalah hideung jeung ponggawana, mun hianat nyawa tebusanana. Sabada ngistrenan prajurit kalah hideung biantara. Para prajurit Liwung Manuk, kewajiban maraneh berang ngarebut kekawasaan desa sejen. Di mimidian ku desa nupang dekeutna terus mapai maju ka puseur dayeuh Cembala. Jatahna saminggu teh kudu bisa nalukeun sadesa. Mun geus taluk eta desa kudu langsung mapek balad nyusun kakuatan jiga di dieu supaya tentara urang leuwih loba, leuwih kuat. Mun geus loba urang nyerang ka Cembala, karajaan urang rebut, engke di akhir nu ngadeg raja di Cembala kaula bagianana. Poe ieu marane kudu miang ka desa nu aya di kiduleun ieu nagara. Tewak kubuuna, tangkep ponggawa desana nu ngalawan bodaran nu taluk hirupan. Ulah isuk ulah pagedo, bral ayeuna geura miang. Mitra, jep para prajurit jempe kabeh ge ngahruk di titah perang jeung dulurna keneh.
sabab antara desa Liwung Manuk jeung desa-desa sejena teu leupas tina babarayaan. Teu saeutik kadang warga Liwung Manuk nu ngumbara di desa sejen lantaran kabeungkeut ku perkawinan, ku pagawean jeung sajabana. Ari ayeuna kudu diperangan, kudu ditalukeun, atuh rada berat ngajalankeunana ngan kumaha atuh. Apan geus disumpah, jabat teu wani baha da sieun. Kumaha cenah ieu raja teh cager. Heuh ceuk anu keheuleun ka eta ka raja. Cager euy raja euy, cager. Prajurit nu keur ngaharulang ngarenyag ngadenge omongan Kalabiru nu geus sagedang dan maju tuturkeun kaula awas teu meunang aya nu cileureun bisi dirangket ku kaula. Kitu cek Kalabiru bari nya kalapecut. Mun aya nu malencing kana gawe dihukum rangket di dinya keneh di mana we kapanggihna. Bring prajurit teh ngaleut. Sora suku tinggal beli ngaguruh tapi mata keung. Eueuh nu surak, eueuh nu ngomong. Init perang teh teu dibarengan ku sumanget. Kalah paroman para prajurit rata-rata alum, sedih. Nu ngabring kawas sakitan. Anu ngaleut bet kawas keur jajab mayit ka kuburan. Mata ketir mata keung daya pisan kahegaran. Perang geus kaluar ti nagara Liwung Manuk, prajurit lempangna ngantai hiji-hiji jiga babaduyan. Sabab jalana heureut, ngaleut ngeungkeuy ngabanareut ngemat-ngemat nyatang pinang ka dia sireum dina batu. Nu jadi pupucuk aleutan nyatana Kalabiru, awakna ngajungkiring gede luhur. Beteung atuh budayut, lempangna ngagegag semugi bug tapi sanyana gerakan anak kesit alabatan pecang. Sabab ngagem aji hampang raga menang tapak sakitu lilana diponcolot batu karang. Teka catur lilana di jalan, teka carita anggangna perjalanan, urang kocapkeun bae geus tepi. Tapi kahiji desa anu pangdekeutna ka Liwung Manuk nyatana desa Soran anu pangeusina leuwih saeutik batan desa Liwung Manuk. Malah kuwuna ge adibeuteung ku Bagus Ria. Barang bus kalemur, Kalabiru langsung marentah supaya ningker imah kuwuna supaya ditangkep rakyat nu ngalawan kudu dipaehan. Sangeus imah dikepung wakul buaya mangap, gerok Kalabiru ngagorowok tarik, sorana handaruan mata keung. Kuwu soran, bijil anika, lamun teu bijil imah anika bakal diduruk ku kaula. Ayo bijil, montong lila-lila sabab kaula boga waktu ngan saeutik. Ayo bijil. Kitu cek Kalabiru. Para prajuritna ngajeng-jereng pager bitis. Ningker imah kubu bari nyara kalapakarang berang. Sedengkeun kubu Soran, barang ngadenge nu nangtang teh kaget. Ngagebeg bakat kureuwas. Terus atuh nanya kanu aya di dinya nu parang aya di imah kubu Soran. Naon eta euy, saha nu susumar bari nangtang euy? Duka jaragan tapi keun ulah geumbeur lah. Abdi nu bakal namonan manehna. Temal eta jalma. Terus kaluar ti imah menihagetna keur taya kasieun jeung kahariwang. Rasa maneh wani jeung gede jajaten. Barang jol kaluar, ngajenghok nenyo prajurit Liwung Manuk nu ngajajar bari nyekel pakarangna sewang-sewangan.
Penggawaku soran kaget. Sajongjongan macalohok bengong lantaran teu ngarti kana sababna. Nabet teu pupuguh aya anu nyerang. Jeung jiga nama tatangga sabelah. Nu nyerang teh lain sasaha. Malah aya nu katalian dulur bawa urang dinya teh. Tapi teu loba omong blus ka imah deui buru-buru ngadeheus. Ka kuwu soran. Juragan cilaka gede. Kunaon ngomong teh jiga nu soak ya. Ngomong nu bener. Ulah bari gugup gitu aya naon? Cek kuwu soran bari olohok. Sarua kagetna nenyo eta jalma anu aya di imah kuwu soran anu tara ti sasarina bet kitu peta. Cilaka 12 bumi juragan parantos dikepung wakul buaya mangap gitu tah. Teu aya lolongkerang gesan ngaloloskeun diri. Aya prajurit musuh ngajajar samakta pakarangna ditujukeun ka ieu bumi. Naon? Dikepung. Dikepung teh dikepung kusaha, da kami mah teu boga musuh. Duka prajurit di mana tapi jiga tatangga sabelah. Abdi teh teu ngartosna jadi bet jadi jiga prajurit. Nanging bet asa-asa wau sapalih mah jiga urang desa Liwung Manuk. Cek Ponggawa dari anaker. Kurang ajar. Nah saha manehna teh atuh? Jeung rek naon deui? Kuwu soran jeung eta jalma ngahuleung di jero imah. Bingung ku pilampaheun. Nah kudu kumaha ari geus kieu? Atuh puguh jadi lila. Teu buru-buru ngajawab kana omongan Kalabiru. Gero Kalabiru ngagorowok deui sabab ti imah taya jawaban. Kuwu soran. Kami mere waktu saeutik deui hayo bijil. Montong ngadagoan dipaksa imah ieu rek diduruk ku kami. Gebeg ku soran ngagebeg. Reuwas pacampur jeung amek reuwasna dumeh keur mikir kagebah kudu ngagorowok. Amekna asa diunghat. Nabet kawas kasakitan ngomong sangeunahna bae. Kuwu soran sadar. Dirina kudu ngayakeun tindakan kudu nemongkeun wawanen. Yen manehna oge boga ajen diri sarta boga kakuatan. Jung nang tungkop kana keris red ka eta jalma anu aya di imahna. Pok ngomong, tuturkeun kaula. Eta mangkeluk urang sambeurkeun. Narek naon cenah kemawani nang tangkap antar kaula. Sing atos-atos juragan musuhna seueur sarta pakarangna lengkep. Upami sakinten matak bahaya mah lagung sae pasarah we atuh. Ceuk eta lalaki mere bong-bolongan. Tapi kuwu soran kadang ora keneh getihna beda jeung getih kolot. Montong hariwang. Kaula lain budak leutik. Hayu, tuturkeun kaula. Urang papag nu gelo teh. Nah, sakabina-bina teuing. Mitra kuwu soran jeung eta lalaki bijil ti imah. Jirut kaburuan terus rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu. Anabreh omongan eta lalaki teh teu salah. Imah kuwu teh geus dikepung wakul buaya mangap. Taya lolongkrang anu lowong. Mun rek ngejat teh mah geus moal bisa. Cakakak aya nu seuri taya lian iwati Kalabiru nu geus ngawaskeun tita tadi keneh. Tetela kuwu soran teh jadi kupati oi. Bodas buntut borangan taya wanen. Kitu cek Kalabiru. Heab atuh hate kuwu soran asa direrab. Cilikna asa disebit panas ngadenge omongan gitu teh. Untuk kekerot nahan amarah jajantungna ratug panon molotot kanu keur seuri. Kurang ajar ngahina kaing. Maju sia. Kurang ajar deh.
sok maneh maju tangkep teh kasabelahan ceuk kubu soran ka eta lalaki anu aya di imahna teh mitah nangkep Kalabiru puguh we si eta lalaki teh leuwas bujurna mani ngarempod sabab ku nenyo jungkiringna anu gede luhur ge geus seungah geus hoream paantel kulit komo lamun nilik kana tangtungan anu gede luhur berijeng seurina ge matak ginggiapeun juragan piraku pada tega ka abdi atuh juragan tinggal atuh musuhna juragan lapan sakitu nakleukna itu jeung deui nu tadi seuri teh gegedugna eta teh tuh awakna ge janggung badag tanding badak piraku kudu dilawan ku abdi aduh ulah kitu juragan juragan sok heureuy ari teuing teh cek eta lalaki bari muringis sieun dititah maju teh Mitra keur naon sia make hayang jadi pangawal kami hari borangan mah geus we mantau sia atuh teu kudu ngajedog di imah kami hari taun hayang jadi pangawal ai kabacus eueuh kalah dakian we sia mun teu maju di podaran ku aing seret ku soran teh nyabut keris manona molotot aduh ka eta lalaki anu hayang jadi pangawal teh Mitra kaum dangu nenyo keris anu geus dicekel eta nu hayang jadi pangawal teh nepi ka ngadeg-deg beungeutna sepa sabab sieun ku kubu soran teh terus ngajawab bari ngaleper mangga keun urang tangkep musuh gejul teh aduh kumaha nya ye pokna bari terus lempang adi awak hayang katenyo tanang tapi bujurna rerempodan hatena peot atuh kawas kingkong mabok lempangna teh teu segut ger atuh baladna Kalabiru surak teu puguh sabab surakna ge ngadadak marentah Kalabiru ngagak-gak siri jeung sirikeun lalampahan eta jalma anu sieuneun ayo ka dieu sia mana bebenteng desa soran teh ayo sia bijilkeun urang ijen jeung kaula ayo sia kitu cek Kalabiru nangtang perang ka urang soran gugupai ka ponggawana nu beuki lila beuki deukeut beuki sidik beungeutna sepa gok pahareup-hareup Kalabiru maju salengkah panona mureleng kawas nu hayang ngaleg-leg nyepuguh si pangawal desa teh beuki peot bujurna rerempodan pangacian asa kalabur kabeh saha ngaran sia rek naon los-los ka dieu rek sosoroh bojor rek seba nyawa atawa rek jajaluk sia ceuk Kalabiru ka eta pangawal desa kaula rek perang kaula rek nangkap Andika perang nangkap Andika sok sia wani mah rek kumaha sia nangkepna ye leungeun kaula cekel ceuk Kalabiru bari nyodorkeun dua leungeunna ka pangawal desa tapi si pangawal desa kalah unur-unuran leungeunna kalah ngadeg-deg beungeutna tambah bias nah sia ngadeg-deg gawas anu katirisan mana sia nu rek nangkep kaula teh mana Kalabiru nanya bari maju salengkah panona molotot sungutna calawak pangawal desa beuki gugup tapi kahitut bari muringis aduh nenyo kitu kubu soran kakerot bakat ku amek cerot nyiduh Mitra kubu soran datang-datang teh haok nyarekan kanu hayang jadi pangawal kurang ajar bantu kerja sia kehed
kawas bikang wae sia kalakan nyatu rowog ari wawanen degableg sia mah teu kudu maju perang sia kitu nate bari ngajewang tak-tak anu hayang jadi pangawal desa ditarik ka tukang jengkang blak nang karak bengkang leungeun rarewesan panon buncelik terus hudang deui bari rampang reumpeng teu puguh cabak cakakak atuh Kalabiru teh seuri sugema nenyo sikep ku soran anu wanian teu aya kasieun jeung kakeung bagus tah ieu jelema gede wawanen mah ieu nu kieu sok sia rek naon Andika ku soran rek sosoro kojor rek seba nyawa atawa rek taluk ka kaula kitu ceuk Kalabiru pikeun kaula mah cadu lamun kudu taluk panterang lamun kudu sumrah diri pikeun kaula leuwih hade ajur tutumpuran jeung tibatan salah bongkokan mah hayah maju sia aing teu sieun teu geueung najan sia jangkung badag moal ditarajean ku aing mah moal kitu jawaban ku soran halus eta ngomong teh euy kudu kitu jadi kokojo rakyat mah euy tapi hanyakal kawani jeung kadaek teh bakal mawa cilaka kana diri lamun teu ngagugu kana omongan aing alah montong loba bacot sia aing teu sieun hag ari kitu mah tapi aing mah kagok euy ngalayanan cucungu hiji mah pandaran sia teu kudu kuleungeun aing ku barudak cukup cek Kalabiru bari gugupai ka pangawal khusus nu digupayan buru-buru nyampeurkeun hiji pamuda anu waweg seseg sepirna babalimbingan kulitna semu hideung panonna herang buukna galing dibengker ku lamak beureum serog kahareupeun ku soran teh mungkin wawanen Andika ka anak buah kaula si pangawal maju leuwih deukeut panonna mureleng kana beungeut ku soran ari ku soran colohok bengong pok ngomong kawas kanu geus wawuh ai geuning maneh Suhyo piraku sia teu wawuh ka wa cek ku soran bari nepak dadana si pamuda nu ngaran Suhyo kekereceman memeh ngajawab neureuy cidu heula ret ka kenca ret ka katuhu Kalabiru tetela anggang padeukeut jeung baturna nu ningker imah jeung pakarangan wa ulah ngalawan wa bahaya bakal cilaka wa si Kalabiru lain lawanin pandar urang manehna jelema sakti ku racun ge teu paeh wa kitu cek Suhyo tapi nyaritana bari molotot sangkan disangka keur parea-rea omong teu bisa wa teu bisa taluk kitu wae sabab wa boga ajen diri oge boga rasa tanggung jawab wa teh kuwu nu jadi papayung di desa soran mun wa ujug-ujug taluk meureun kumaha cek omong rakyat sadesa cek kubu soran embung nyalametkeun diri pribadi teh lamun kitu carana wa kudu waspada dibahayaeun geus nampe wa teh kudu loba omong sok kurang tarung tapi maneh kudu eleh Suhyo kudu eleh ulah madaguan rakyat ku keris api-api we kadinya kumaha carana heug wa beres abah wa cager wahara mitra hanyakal kabujeng neng deui ka dieu heula insyaallah enjing tangtos diteraskeun nuhun kana perhatosanana apunten samudaya kalepatan billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.